Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu biar tepatnya Jati Wisesa Sampurasun Sangkuring Dirham Orara Bahari selaku pemilik Padepokan Gelincir Makalangan bakal ngedukasi baraya tentang naon sih arti bisa benerna tinu lagu-lagu Sunda anu biasanya memang disangkut pautkeun anu hal mistis. Satia acana cimkuring bade menjelaskan tema-tema lagu ieu. Konten ini sanes bertujuan pamer ilmu soal lagu-lagu Sunda ataupun lagu-lagu yang memang berpotensi mengandung magis dalam arti bukan dari lirik melainkan tinu alunan musik kata nyalira sanes maksudna bade nyisieun atau bade membongkar princinya upami aya nu salah-salah kata upami aya nu salah-salah omongan supaya dikoreksi gitu simkuring sanes ngerti kupeda sakti sakali sanes bisa kupeda boga sasaha tapi simkuring ngerti kupangerti bisa ku terbiasa hafal ku geus kenal aiji nyaeta lagu anu bade diulas nyaeta arti lagu Bambung Hideung. Bambung Hideung teh nyaeta ungkapan kesedihan jeung kekecewaan anu paling jero tinu kapasang kasihnya anu ditinggalkeun ku lalaki atau ku awewena anu memang disalah artikeun anu hal mistik atau lagu mistis secara harfiah berarti Bambung Hideung teh merupakan kembang hitam. Hewan tersebut hanya kiasan dari makna sesungguhnya yang disampaikan lewat sastra wangsalan. Jadi Bambung Hideung atau kumbang hitam teh memang bener ada kumbang tanduk hitam yang artian bahasa wangsalan yang diambil dari nama kumbang hitam itu sendiri. Kiasan Bambung Hideung atau kumbang hitam ngan saukur kiasan kanggo nyampaikeun makna anu leuwih jero sato ieu memang dikaitkeun ku kesan horor atau mistis jeung magis kusabab bentukna anu aya tandukan biasa aya jang-jangan tanduk nyaeta nyimbolkeun iblis atau setan atau jin anu memang nyisieun ka umat jelema. Sayap merupakan simbol ti kekuasaan, makin gede sayapna makin gede oge kekuasaanna. Kesalahpahaman magis nyaeta ieu urang bongkar. Lagu ieu minum dianggap mistis atau penyebab kasurupan. Namun hal ieu leuwih ke arah kana kesan si orang eta nganggap lagu ieu teh mistis mensugesti awakna sorangan upami ngadangu lagu Bambung Hideung teh urang bakal kasambet kunaon si jelema bisa pemikiran anak tadinya nyaeta ningali tinu penggambaran biasana melodi anu didengekeun lain karena diri anu magis itu janten artina Bambung Hideung teh kapan rasa anu tersembunyi dina sato nyaeta bambung teh kumbang hideung kumbang hitam. Memang kahiji Bambung Hideung eta biasa dianggo perkara dukun kanggo kahiji ngintun panyakit utami bahasa ieu malah babasa kamari ngintun santet ngalangkungan media hewan naon wae biasana anu paling utama nu wajib aya dina ritual santet media hewan nyaeta kumbang hitam anu tandukna aya huruf C di ujungna. Sato kadua anu biasa dipake ngintun nyaeta tangkong korodok. Sesana salian teh eta bilatung keras orai Bambung gagal hideung lan hayang cemani. Jadi kunaon lagu Bambung Hideung sok seueur nu salah artikeun kupikeun ka aya nu kasambat atau kasurupan gara-gara ku sugesti nyalira kecuali upami pendampingna nyaeta akina anu teu bener-bener indit anu artian ragana tos teu aya tapi nyawana masih kene aya dina incungna akina resep ngadangu lagu Bambung Hideung nya otomatis upami dilebetkeun lagu Bambung Hideung tamurang kali nu diaping ku akina otomatis sanes ka surupan tapi kasebatna biasana kaancikan amun kaancikan tara lapat bang salian ti aki urang atau ti nini urang anu karesep kana hiji lagu duhur samodelan aya aki resep Bambung Hideung lebet ka incuna pas aya Bambung Hideung eta kan
sanes kasurupan atau kerasukan, nanging eta mah kaancikan dina artian nurunkeun gerak atau usik dina segi tarik atau pencung atau bela diri. Silat kaincuna seolah-olah raga incuna aya dina cekelan awak manehna. Janten upami leres aya nu kasurupan sanes babasaanna kasurupan ulah Bandung hideung tapi kaancikan. Lagu anu kadua buku simkuring anu bade dibahas nyaeta aya lagu Kembang Gadung. Kembang Gadung mangrupakeun pujian ka Gusti Nu Maha Suci, tepatna ka Gusti Allah Nu Maha Kuasa, penghormatan ka leluhur atau ka buhur-buhur urang jeung ajakan kanggo melestarikeun budaya. Lagu ieu dianggap sakral dan mineng jeung digunakeun tinu bubuka atau pembuka di sababaraha pertunjukan acara seni tradisional Sunda sapertos jaipongan, wayang golek di wilayah Subang. Amun di Sunda wiwitan aya Dewa Pare, aya oge Sirah Cai atau Indung Cai, aya oge Gusti Nu Maha Suci, Gusti Nu Maha Agung, sareng Sang Hyang Prabu Dewantara. Nyaeta anu mineng nganu atau boga makna kapasrahan kanu kahayang atau pemikiran Sang Hyang Maha Tinggi. Pelestarian budaya salian eta Kembang Gadung oge mineng janten pepelin kanggo sadaya kanggo ngalestarikeun tradisi jeung seni budaya serta kanggo ngahibur anu narongton patalian sareng sejarah. Kakenaan ku carita sejarah anu ngaitkeun lagu ieu jeung tokoh jawara Sunda anu kakasihna Ki Lapidin anu nyungkeun lagu ieu ditaekeun kanggo mangsa manehna aya di ambang kamautanana atau dina mangsa manehna sakaratul maut. Janten ku margi lagu ngandung efek atau sound mistis atau efek musik anu ngandung aura magisnya pemain musik atau si pemain melodi eta biasa ngahirupkeun lagu eta kanggo ngasugesti urang-urang anu awam. Janten intina mah kahiji upami alim atau embung kasebatanna manah nolak kahasupan atau kaancikan ku leluhur atau deuk ku makhluk-makhluk lainna salian ti jalmi. Laguna mah memang teu ngaruh, anu ngaruh teh hiji pemikiran urang ngarahna ka mana positif kah negatif. Kadua jalur sugesti urang, upami sugesti urang kuat teuing kadinya anu naekna naon. Katilu upami kuat imanna, kuat oge ibadahna caket sareng di luhur insyaallah dijauhkeun. Kalau efek ka haritu kaopatna urang ulah babarian ngahulung atau balung. Asal ngadangu lagu, asal ngadangu yuk pulang jantung gurubu upami biasa dikontrol canak gerakanana hungkul kumaha maksudna upami biasa dikontrol lebetkeun gerakanana hungkul lebetkeun senina hungkul ulah dilebetkeun sareng sosokna. Insyaallah upami dilebetkeun senina hungkul diteraskeun eta namina seni gerak di urang sorangan. Upami dilebetkeun jeung sosokna eta bisa orang disebutna gering nangtung teh kitu aya kan kasebatna gering nangtung paeh ngabale bangke pamikiran geus paeh geus teu boga rasa karunya ka batur geus teu bisa ningali batur geus teu bisa nanaon ka batur nulungan batur geus paeh rasa karunya lah geus paeh pola pikirna eta disebut paeh ngabale bangke. Sakitu anu biasa kasangakeun punten bilih seueur wagelan atau bilih seueur kakurangan atau kalalebatan saminten buah saminten dituang di kalapaan hapunten kami hapunten bilih seueur kalepatan sampurasun rahayu awinawastu rahayu.